Pusaka
Sunda jadi agen ke suku bangsana Perlambang Maya Sunda. Nageri rasa rumasana Rugai Maka seniman gila yang biji karya anugerah gawe anu canggih Mamangan jadi malam Umayang Sunda jadi saksi.
Sunda urang ngawang padepokan urang ku urang jeung harapan urang sadaya padepokan Nganjeur Bandung Nganjeur apanjang apunjung rahayat senyina maju hayu
Hana muni, hana mangke, tan hana muni, tan hana mangke. Dina lampah ringkang nati pawenangan, gelarna ditatar parahyangan. Ngadeg ajen rakean nu teguh penggu, ngajadi insan jadnika pintas tur wijaksana. Kisuna tanang mahalang.
Atos luas jeung panas. Rek diropea sangkan nyengratkeun kemara. Mihari kamari jeung kiwari aya kasih nyambing narasa. Dina ganding hari ibing jeung tembang di tatar Bandung. Ngan pancen adeg-adeg anu boga ciri anu mandiri jadi pusana budaya anu milu kanu warga anu jadi bangga budaya panembahan seni maya Sunda.
komunitas yang sedang meramaikan gedung Padepokan Seni Wayang Sunda milik pemerintah Kota Bandung ini. burung sibuk ibu serba burung salah sahiji wangunan medal dalam dunia dipilih kusura amin jenjang patembalan pinuh hari ayah keberharapan di wangunan ini
pikeun nanjatkeun jeung nampak budaya Sunda. Ngawurkeun ilmu kepada para dulur. Kuring jeung bapak. Nyakseni anjeunna ngkong. Nyakseni anjeunna apa? Nyakseni anjeunna apu. Nyakseni anjeun budak deui. Anjeun cemuru. Anjeun jadi babatu. Anon poe nu nyangangan terus bawetan terus mencorong jangan setiap napak begini mah beki gancang. Dina longkrana ayah sedih kepada ayah baca buka ciri padepokan tempat lanjutkan budaya Sunda kadang benang takdir untuk bisa diambil hiji menolong tapi kurang kudu tetep jadi tangkal kembangan keprakli perunulkan karya Enda lampah saja supaya wayang Sunda bisa bernyawa. Tapi bahwa jam-jam siap hiber di cakrawala. Muka diri ku jalan maca jeung maca lawengku dina rupa-rupa rengkah licik ngalengkah dina hariring ibing jeung tembak mudah jaman sangkan ngawujudkeun rupa-rupa bakal datang wayang Sunda menjadi dasarna ngariksa seni nalungtik diri mutrekeun rasa maca jeung ngaca sadang jadi karya anu nyata
silam. Gagah tur gede wawane. Nusalilana perceka dibarengan takwa jeung papur ka Gustina. Nibanda cita-cita luhur bela lemah cai bangsa jeung negara. Jujur disiplin pancen pikeun negakeun keadilan dina ngokolakeun bebeneran jeung kamaslahatan hirup. Mula sara banda budayana sangkan tetap anjurkeun seni budaya pencaksilat ditata jagat Pasundan. Sakti diri teguh mati yakin kusik kersaning ilahi
Jangan berhenti. Nanti dipotong sama papa. Nggak usah. Nggak tahu bahasa. Enggak, nanti kan ini ada kita ngobrol.
Thank you.